Bari kieu. Heeh, kumaha dinya we. Relation cenah tah. Kumaha dinya. Aduh. Gaya kieu si Ibu Haji. Ai, kela kela kela. Naon? Lain, meni hideung-hideung gitu siga ieu. Siga nu rek ka makam. Ye, apal teh ayeuna teh bulan puasa urang teh setelan geus alus kieu tingali. Urang teh rek bukber ya lili sia teh. Lain meni. Teu. Lain meni gaya-gaya teuing rek kanggon meri anjir meni ngarumai kitu siga nu ieu, siga nu rek ka undangan. Bukber ya lili, bukber ya lili nu keur rame engke teh kikieuan tuluy kikituan. Eh, anjir, angon meri mah ya di mana-mana ge nu angon meri mah dengekeun. Make dudukuy jeung mawaregang geuningan keur ngagiringkeun ano. Anjir, gaya-gaya teuing angon meri kitu. Urang mah rek bukber ya lili, ya lili engke teh bari kieu. Heuh, kumaha dinya we. Relation cenah tah. Kumaha dinya we rek angon meri mah rek make baju hideung ngagubay kitu, rek make kabaya Urang kumaha dinya. Setelan sakieu alusna di situ rek ngangon meri. Kumaha maneh teh bukber ya lili lain ngangon meri. Rarane jelema ayeuna mah ngangon meri nih gaya-gaya teuing. Emang urang ngangon meri? Wuh, jelema teh aya we dasar teh nyahoeun. Nyaho urang teh rek erek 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 kikieuan. Kikieuan tuluy tuluy kikituan ngangon meri aduh setelan sahade-hade kieu. Ngangon meri gagabah pisan kehe bebeh.